Bapak Ibu yang saya hormati dan dimuliakan Allah, usia kita dengan usia Allah menciptakan alam dunia ini tidak akan sesuai. Walaupun sebetulnya harapan kita ingin bertambah dan ingin panjang umur kita, tetapi ternyata kemampuan kita untuk memanjangkan umur sudah ditentukan oleh Allah. Tadi pagi atau kemarin pagi saya berceramah di Bojong Kunci. Saya menyampaikan begini, karena kebetulan ada pertanyaan, Ustadz, kayaknya itu ibu-ibu 17 Agustus main bola. Lalu boleh tidak ibu-ibu naik panjat pinang? Saat itu tidak terpikir sedikit pun, kecuali saya tanya kepada jamaah, kinten-kinten ibu lamun awewe panjat pinang, kinten-kinten besok ibu-ibu kumaha perasaan sakit. Karena ini akan berdampak kepada pertanyaan itu dan jawabannya ada di ibu-ibu. Tadi subuh saya dapat WA 2. Satu, ada seorang ibu yang baru melahirkan. Dia baru melahirkan kurang lebih 1 bulan di daerah Tasikmalaya. Kemudian dia ikut lomba balap karung. Dan ternyata begitu sampai finish, kemudian dia jatuh dan akhirnya meninggal dunia. Itu yang pertama. Kemudian tidak lama dari sana, saya dapat WA dari paman saya bahwa ternyata saudaranya itu meninggal dunia ketika maraton. Inilah bapak-bapak ibu, silahkan proses kemerdekaan kita terima dengan bahagia, tetapi jangan keluar dari kodrat, jangan keluar dari ketentuan yang sudah Allah gariskan. Bahasa simkuring entong tarik teuing keun beda hadiahna gitu sabaraha prage baskop nya prage piala bu jeung pialana ge da teu mahal atuh eta teh urang lamun meuli sorangan ge da kabedag atuh teh saharga samangkok baso. Tapi karena dia merasa perjuangan ini luar biasa, akhirnya kodrat itu dilebur, kodrat itu dirubah. Makanya dalam mengisi kemerdekaan itu yang harus dipahami itu adalah kembalikan kepada kodratnya. Jangan sampai keluar dari kodrat. Kedelah barudak we lah senang naon senang bunga. Urang malalajo we lah. Dina lalajo ge tong kaleulihan teuing. Sabab kamari aya nu lalajo, tarik teuing seurina maot sarua. Jadi artinya apapun sebetulnya yang pokok tidak boleh berlebihan. Silahkan. Makanya kita isi dengan sesuatu yang positif. Ibu bapak akan menjadikan atau sebuah kemanfaatan. Kenapa? Karena kita tidak tahu usia manusia itu seperti apa. Makanya hadirin yang dimuliakan Allah, pada kesempatan kali ini untuk mengisi agar kita betul-betul berkualitas, karena juga kita tidak tahu seperti apa untuk kita ke depan. Wating tahun payuna urang cantang tuaya ya. Makanya alhamdulillah Bapak Ibu, kita hari ini hadir, kita malam ini hadir, mudah-mudahan ini menjadi doa bagi kita semuanya. Ada sebuah doa yang harus dimanfaatkan di momentum ketika kita ingin bersyukur pada Allah. Pertama adalah Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa' wa a'udzubika min qalbin la yakhshahu wa a'udzubika min da'watin la yustajabalaha. Itu doanya. Sok ibu ku bapak, kalau doa ini diaplikasikan dalam kehidupan sehari-hari, maka kita akan mengalami proses kehidupan yang lebih baik. Punten hayang beunghar teu kudu kadukun. Ayat jami
jualan jimat babacaan eta teh ngarah beunghar make jeung dijual atuh baca ku sorangan nya ongkoh geura dibeli ku batur ngarah beunghar jalmi teh maca jimat eta lain pake ku sorangan atuh mending nameureun beunghar. Kalau betul dia buat kaya, kenapa harus jualan di pinggir jalan? Ya, kenapa harus berjualan di pinggir jalan? Atau saya baca kusorangan. Saya barusan ngisi di sebuah perusahaan. Ustadz, bagaimana agar naik jabatan? Boleh tidak saya pergi ke sana? Kalau naik jabatan dengan cara seperti itu, engke turun jabatan lagi gampang. Bakal diturunkan lagi lain ku Allah. Jadi bu hayang beunghar mah teu kudu kitu. Mata kimkuring kantos nerangkeun aya tukang baso datang ka dukun ceun dukun teh senatah lamun hayang payu baso kudu ngange buleungna teh ngange calana dalam bojona si calana dalam bojona teh eta teh digunon di eta dinon digodog jeung balu engke lebetkeun kana buleung dan itu katanya konon harus calana dalam yang 3 kali istrinya head 3 kali istrina head engke ditalian si calana dalamna kemudian digodog jeung balu engke dina balu dan itu ternyata laku. Saya ketemu dengan orangnya, Ustad buburialah Nabi dagang bakso aslina cenah Ustad dugikeun ka sadinten 200 mangkok teu apaleun nu meuli bakso nama eta teh caina teh eta teh make eta teh da disumputkeun atuh calana dalamna ge eta teh Ustaz per 5 tahun kedah gentos deui eta teh cenah simkuring teh sumping deui ka ditu ka si abah teh engke teh gentos deui ku calana dalam teh eta teh calana dalam teh kayak nu anyar kedah nu mulu cing teh mas sekarang udah berhenti. Alhamdulillah Ustaz, saya setelah mendengarkan ceramah saya berhenti. Sekarang dulu ketika saya ucalan bakso eta buburialan tapi istri saya ternyata ririwit hampir 2 dinten sakali ka dokter. Ayeuna alhamdulillah sehat Ustaz. Cing teh ari eta tos teu nge calana dalam teu ayeuna mah. Ari buleungna cing teh dipake keneh, maksi nu eta entong ganti cing teh. Naon sababna aya urut kamari cing teh. Lamun mun apa Bu jami anu meserna ngange eta da moal meuli. Tapi karena apa? Karena tidak tahu. Orang ingin kaya dengan cara seperti itu saya kira tidak akan barokah. Punten banyak seur jami punten anu kafir ge baleunghar ya Pak teu percaya kanu kitu manya urang boga agama sok cing yakin nya. Makanya kalau kita punya penyakit lalu tidak sembuh-sembuh sabar. Kenapa? Kalau kita sabar kata Nabi dakhala jannah masuk surga. Ngan urang teu sabar hayang cager wae. Jadi tungtungna kumaha pindah we ka dieu tuh. Jadi we salah. Akhirnya tidak percaya kepada dokter, tidak percaya kepada medis, tidak percaya kepada ilmu. Karena ilmu ini tidak dipercaya, percaya we ka dieu, akhirnya menta ka dieu. Padahal ini juga tidak atau tetebakan dia gitu. Nu ieu ge tetebakan. Makanya kata Rasul, ketika ada orang yang sakit kemudian dia itu epilepsi dan dia itu ketika kejang kelihatan oratnya, maka kata Rasul ketika dia minta didoakan cek Nabi sok didoakan sebenarnya bakal cager atau mending sabar asup ka surga. Lalu orang ini mengatakan saya lebih baik sabar ya Rasulullah tapi dijamin surga, tapi kalau saya sembuh belum tentu dijamin surga. Ta eta jawaban ti Nabi. Nang urang mah teu sabar eta teh hayang beunghar teh hayang langsung we cing salabar atuh keuna santai ngarekel we heula engke ibu deus saeutik saeutik dan uang teh langsung 2 piring atuh nya sahuap jeung eta ge sahuapna ge teu badag-badag teh tarain kieu ngahuap taranya. So, tapi kenapa sedikit nanti juga dengan sedikit kita pahami itu akan menjadi sesuatu yang berkah. Kita kembali kepada doa tadi Pak ya. Mudah-mudahan doa ini dihafal dan ini akan manfaat. Saya terangkan di pengajian doa ini dan ternyata alhamdulillah banyak orang yang sukses, bukan saja sukses dunia tapi akhirat. Katinggal dina ngantunkeunana beda jeung anu teu non anu suul khatimah beda. Nya. Bu, mending maot jam bedul, mending hirup jam bedul. Kan? So, keur maot jam bedul we atau mending hirup jam bedul. So, kaina urang wangsulkeun. Mending hirup seserian, mending maot seserian. Hah? Beda Pak, maut tersenyum dengan seserian beda. Kalau orang meninggal dengan seserian, ya berarti itu can maut.
Ya. Maksud saya adalah manusia itu bisa ditentukan dengan akhir hidupnya. Dengan akhir hidupnya. Kalau akhir hidupnya dia tersenyum, itu berarti bahagia. Walaupun mungkin dalam kehidupan sehari-harinya dia sering kali dia tidak tersenyum karena hidupnya balangsang. Aya nu hidupna balangsang tapi ternyata begitu meninggal dia tersenyum. Aya nu hidupna teh seuri wae tapi begitu meninggal dia itu apa? Jamendut, Bu. Saya pernah ketemu dengan orang yang dia tiap 1 minggu sekali masuk hotel, Pak. Tapi meninggalnya di sawah. Di Serang ngajungkeun nongeng. Malahan aya anjeunna gaduh pila, unggal dinten anjeunna tiasa kapila, tapi meninggalnya di balong. Tah eta nu kudu dieu. Tapi aya jami gular-guler, Pak di mana we ngagolerna teh. Tapi begitu meninggal dunia dia di atas sofa yang bagus. Karena apa? Karena manusia itu yang penting endingnya, akhir hidupnya. Keun bae ti dieu proses ripu ge. Tapi nu penting akhirna nikmat. Komo lamun ti dieu nikmat, akhirna nikmat eta mah teu kudu ditanya deui. Itu yang paling bagus. Kenapa? Yang disebut orang yang baik itu adalah man tolak umruhu wa hasun amaluhu. Orang yang panjang umur tapi amalna hadek. Makanya doa ini bapak-bapak ibu-ibu amalkan. Hiji, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari ilmu yang tidak bermanfaat. Kenaon ngaji ge minggu tapi teu manfaat. Itu tidak akan berfaedah. Karena Allah tidak butuh orang yang dia itu belajar, tapi Allah butuh orang yang dia itu mengamalkan ilmu dari hasil belajar. Tolong kurang terangkeun hiji-hiji. Apa Ustaz ciri ilmu yang tidak bermanfaat? Hiji, kalau ilmu tidak bermanfaat, dia tidak semakin takut pada Allah. Itu yang pertama. Jadi jelema teh teu sieun ku Allah teh. Tinggal ku ayeuna jalmi marabok da teu sieun ku Allah. Jebret paru-paruna beunang satengahna. Begitu diparios kemudian dirongsen, Bapak ieu teh tuang putra teh paru-paruna kenging sabelasna. Tos reksak budak teh eureun mabokna teh. Da ku Allah mah dititah eureun ku teu daek eureun. Tapi dibere penyakit mah eureun sieun ku penyakit. Ta eta ciri. Artinya orang ini ilmunya tidak bermanfaat. Betul kan? Sok ibu ya karaosnya 2 tahun kamarinya dan sareun ku penyakit atuh. Dan teu sieun ku Allah ku penyakit sareun kabehanana. Sok tinggal aya nu batuk we deg-degan. Nya, aya nu batuk, aya nu eungap, kamari mah deg-degan kabehanana. Nepikeun ka kitu tah kamari. Begitu sekarang bagaimana? Ya udah, karena apa? Karena kita sudah dilalui. Makanya ibu-ibu, bapak-bapak, hiji lamun ilmu manfaat cirina kumaha? Dia semakin takut sama Allah. Kalau dia tidak semakin takut sama Allah, berarti ilmu dia yang tidak bermanfaat. Ya, Pak jalmi jinah we geus ya. Da teu sieun. Jebret dibere air eueuh. Ya, dibere air eueuh. Nah, ada kamari mah tinggal kalem we, tidak merasakan bahwa dirinya itu akan ada sesuatu. Da teu sieun ku Allah atuh. Bare penyakit sieun. Ini cirinya. Kenapa? Kalau orang sudah seperti itu sudah tidak takut kepada Allah. Maka si kuring mah meningkatnya Allah modifikasieun mah engke nu lain anu mayuna naon wae percaya diri. Kenapa? Karena dia takut kepada Allah. Tapi kalau dia tidak takut kepada Allah, mayuna naon wae sieun sakitu we Pak. Sok do tinggalnya mun teu gaduh imahkeun bae tong sieun da ku Allah ge bakal imahan sakitu we. Tapi jelema nu teu sieun ku Allah mah ceurik tah sakitu. Pas urang rumah tangga atau 30 tahun can boga imah wae cenah ningali batur mah senamahan imah teh cenah urang mah haben we cenah kontraktor teh ngontrak bari kotor gitu Pak. Kemudian apa? Ibu yakin enggak? Nu penting aya imah we keun bae dan nu boga imah 3 ge ti desian kabehanana. Sok ngobrol jeung nu loba imah. Naon nikmat keneh nu imahna hiji. Nu itu mah diantep tilunya, urang mah tinggal hiji desian ku saarea. Mata simpulin dengan naliti ternyata orang yang rumahnya banyak pintu ternyata hidupnya lebih capek dibandingkan jalmi anu imahna pantona hiji. Da imahna pantona hiji Pak kaditu hese bangsat ge moal asu. Naon sababna lalawor aku lamun pantona hiji bangsat moal lain teu naon sababna di mana kapangnya ka mana jalan. Tapi lamun kepantona ada 18 bangsat bakal mikir lamun diudag tadi itu saya pantau belah itu tah gitu mata hirupna mungkin tidak senang atau senang tapi belum tentu tenang. Nu kadua lamun pantona hiji dan riweuh atuh moal riweuh moal naon teh kudu dikunci Pak naon teh mau naon atuh pantau hiji mah tuh paling bawa manehna nya
Tapi kalau dia pintunya banyak itu belum tentu. Makanya yang kita minta itu adalah apa? Tidak perlu. Kenapa? Karena engkege imah loba teh anger we tempo ngantunkeun mah dilebetkeun ka hiji iman anu dirinya teh aya pantauan nyata kuburan. Tos sakitu. Makanya orang hidup kalau semakin takut kepada Allah, dia mayunanan we percaya diri. Tapi lamun mayunan ieu gebek, berarti dia sudah kehilangan takut kepada Allah. Aya murang kali supi kasih kuring. Eta keukeuh we Pak hayang boga budak. Ustaz na doa aya abdi teh ngahajaz na ka dieu. Namun abdi teh tos 12 tahun teu gaduh we budak. Terus naon sih teh hiji ka usaha lucu, mun cenah aya ngawartosan namun hese budak ka usaha lucu naon urusanna. Ya, lain marupana si kuring teh tukang ngerek budak teh. Pokoknya sok ka usaha lucu we cenah anu mun hayang budak murang kali mah cenah. Suping ari neng naon teh hayang boga budak we. Ustaz, abdi teh cenah sieun lamun engke teu boga budak, saha nu bakal ngurus abdi engke menerika kolot. Tah ieu Pak ciri. Ieu teh jalmi teh teu sieun ku Allah. Naon margina eta? Lamun abdi kolot saha nu ngurus abdi, madak abdi dipaksakeun we cenah. Hayang boga budak ieu teh cenah. Sok abdi teh cenah ustaz ka dieu teh ngahaja. Heuh atuh sih teh da ustaz teu bisa mere atuh kumaha. Mana wis teh aya doana cenah. Hayang boga budak kumaha teuing da ustaz bisa kapeung ibu-ibu ge di dieu. Nu anu budak ngaloba teu marake doanya. Sok marake doa teh poho deui malahan banyak. Padahal doana aya. Allahumma jannibni syaiton wa jannibi syaiton marojaqtana. Sakapeung poho doana ge. Tapi budak mararojol we gini nya. Berarti bukan masalah itu apa? Lari ku Allah can dipasikeun atuh kumaha, tapi usah doakeun abdi sudah. Ari neng aya naon teh? Aya gangguan teu calaki. Mun cenah tos diparios calaki carogi abdi teh. Atos we atuh ari geus dipariksa mah. Teu kantun ditarimakeun we tuh loba budak ngagaler di sini jalan. Urus neh. Asna alim abdi mah aya budak sorangan. Ari geus kumasna carogi teh kunaon mun tos diparios. Nah, jadi si calakina teh ku sperma teh pan ari nu normal mah sperma teh teu. Iya mah kitu lah saking acolok-acolokan. Atuh geus atuh tinggal ganti we kudu teu acolok-acolokan itu sih. So teh neangan lalaki nu teu acolok-acolokan spermana. Mun abdi bogoh keneh atuh kacaroge. Lamun bogoh keneh cing sabar. Keukeuh we eta bu aya boga budak. Naon jawabanana? Sieun ke di mana abdi kolot daya ngurus. Tah ieu sakedik ke Pak. Lamun jami tos teu aya sieun ku Allah, nu kitu we dipikasieun. Padahal ayeuna seueur jami anu loba budak geus kolot mah anger we teu ngurus kolotna. Diararantep ka dina kolotna ge ayeuna gular-goler. Saya pernah ngobrol di Patu di Papa di rumah jompo dan rata-rata di rumah jompo orang tua itu ngomongnya gini, kadukung boga budak, apal boga budak maksudna diasupkeun ka dieu meuli teu boga budak itu gitu. Nah, sahabat sudah hilang rasa takut kepada Allah. Sok sakitu. Kartos enak. Lamun ibu sieun ku Allah sok insyaallah Pak. Bapak yakinlah mayunan naon wae teger Pak. Teger mayunan naon wae. Ah teu sieun budak sakola mahal. Ah teu kudu dipikir. Tinggal eureun tong sakola. Di sini sakola nu mahal. Heuh tong sakola ya tuh. Ngarah gratis. Nya daripada dipikiran kumanya sakola budak ya kumanya itu akhirnya apa? Jadilah dia tidak berkah hidupnya. Kenapa? Loba kasieun hidup. Loba kasieun. Kartu saya Bu. Pak yakin dia. Tong ibu, da malam ieu mah kudu yakin heula ya. Lamun teu yakin tong. Sakitu. Cung kuring naon. Waos komplit keneh. Ya, komplit keneh Bu. Jujur we, tapi da moasna calangap moal. Ya, Bu komplit keneh atau sekirangan. So pangetangkeun ku ibu. Rata-rata pun nu ngirangan di dieu, Pak. Tah di dieu. Jarang nu payun heula ieu tah. Nah, ustaz nu ieu, da ieu mah kaitanna jeung lampu. Sareng lampu. Lamun lampuna tos teu kiat, ku Allah dicanak ieu belah dieu. Tah dicanakan ku Allah teh di dieu sadayana tah. Luhur hiji, handap hiji. Terus saya mereklekkan. Engke teh demikeun ka kolot pisan teh seep sadayana. Naon margina? Karena ini sudah tidak kuat. Saya baru tahu ilmunya bahwa waos mah kumaha lampu. Lamun lampuna saya keneh waosna komplit geus sok tinggal. Sok tinggal murang kali Bu. Naon margina kumaha komplit keneh waosna. Da lamunna kuat keneh. Budak mah ngagayem naon wae aya masalah.
tong boro-boro jago sebelah setan di dahar. Ya, tinggal setannya diluapkan. Kenapa? Begitu nanti lambungnya itu bermasalah, ini mulai coplok Pak. Bu, punten coplok ieu. Rag-rag hiji. Naon margina ieu tos teu kieu. Ku Allah bakal dikirangan. Artinya Anda jangan makan lebih dari apa yang tidak ada dengan gigi Anda. Kirangan kita tos aki-aki jeung ini teh tuang teh bakal beda. Moal tiasa ngagayem rangina nu teuas. Moal tiasa apa nuang naon wae moal engke mah mulai tinggal nu dituang teh naon tinggal kueh mari dianclongkeun kos orok deui we nya terus nuang cerelak kos orok deui we naon margina waos tos dicanah di dieu karena apa? Karena gigi yang belakang ini untuk mengunyah sesuai dengan kondisi lambung. Kenapa Bu? Teu kudu dipikasieun urang keun we jalan we da digentos ku waos anu enggal ge anger nikmatna beda. Sok cobi gentos ku nu enggal anger nikmatna beda. Naon margina da tos teu aya nutrisina. Da waos palsu mah tidak mengandung nutrisi. Ari ieu mah ayaan sakumaha tuang teungeunna ge aya waos nu asli mah enak tak kitu. Kartos ayeuna mah so mata tong diprotes tong sieurkeun we. Masina ya Allah ieu tinggal keun bae atuh. Untuk ayaan untuk pihak kabehanana. So, lamun CF sadayana kumaha? Ku Allah terus dibatasi. Kenapa? Kemampuan kita. Secara teori, lambung itu kalau kita mengunyah makanan harus 30 kali. Itu mengunyahnya Pak. Itu sehat katanya. 30 kali. Ngan ku urang tong dibilang bisi lieur kana otak. Aduh kita 17, 18 dan naon tungtungna mikiran eta. Geus urang mah gayem we. Kumaha engke we sabubukna di dieu daripada mikiran ieu 28 30. Akhirnya apa? Nu tadina tuangeun teh rek asup jadi tungtungna haben diolah di dieu teh asup-asup. Da urang sieun teh 30 kali. Secara medis betul 30 kali, tetapi secara ilmu psikologi lebih baik kita makan saja. Kumaha engke we ya Allah mangga ieu mah sabubukna we di jero. Nya. Da punten Pak, moal aya nuang salak keluar salak deui moal. Nuang jagong kalau jalan geuleunya. Tapi lamun aya anu jami nuang paku keluar paku, pasti ieu mah bohong sakitu we. Nya, pasti eta mah bohong. Kenapa? Karena Allah sudah kasih. Nomor kahiji, jalmi anu ilmu manfaat, semakin dia itu apa? Dia semakin takut kepada Allah dan menghadapi apapun semakin tidak takut. Semakin tidak takut. Nomor dua, ciri jalmi nu teh anu ilmu manfaatna, semakin dia itu bapak-bapak ibu lihat ibadahna tinggal Bu. Anu tadina tara salat sunat jadi sok salat sunat. Anu tadina tara tahajud sok tahajud. Anu tadina sok tahajud jadi tara eta teh ilmu teu manfaat. Nah, jadi ngarirangan kitu. Ih tinggal Bu. Tinggal jalmi anu ilmu manfaatna. Mun kenceleng ngalaku lain dipelong. Ya. Itu kenceleng teh ngagar nulieu gitu. Nya, lain asupan. Lain ieu mah Bu, ningali kenceleng teh gegebegan asa jeung ngaliwat tadi. Katingali moal merena teh. Nya, dalam anu bade mereng atuh jo langsung eta neng kenceleng engakeun ka dieu ibu rek sodako. Ieu mah anu moal mah beda jo asa jeung ngaliwat ka dieu. Jeung kenceleng mah apa anu moal mereng teh jo ngadageg di hareupeun urang. Ya. Tah eta jalmi anu ilmu manfaat mah begitu lihat daun dan sanes lain ku gede ku lain sanes ku ageung Pak sanes tapi urang aya perhatianan perhatikeun heula tuh mata aya aki-aki teh geuning hareupeun keceng sarenge unggal keceng ngaliwat sarenge abah kunaon sasarengan wae pan saur ustaz cenah senyum itu sedekah tah abdi mah teu boga duit sedekah we ku seuri nya sekali kabayang di Masjid Anur Pak lamun anu sodako cing sareuri kabeh dibuka kenceleng teh cing saerenge we murid kita. Makanya kenapa? Karena dia harus ningkat ibadah. Dia ningkat ibadah. Sok salat duha tara, osok anu ayeuna mah jadi tara berarti ilmu jadi teu manfaat. Orang yang ilmunya bermanfaat itu gampang, ibadahna namahan. Ibadahna namahan. Bisi Bapak terpercantan tinggal Pak, kekhusyuan beribadah dan ilmu yang bermanfaat itu akan terasa sekali. Tapi kalau dia berkurang, malahan mah anu osok jadi tara, malahan Bu aya nu sok tos nganturkeun salat ayeuna teh. Atuh kenal. Ustaz pun anak S3, dokter katanya. Uih di ditu pun anak tara salat. Nah, jadi teu percaya kal, berarti ilmu teu manfaat. Sakitu we. Nya. Alhamdulillah urang mah namahan ibadahnya. Ni resep baca Quran ge.
Tadina mah urang teh tara pisan maca Quran ayeuna mah sadinten saayat, sadinten 2 ayat. Sok Pak tabihan bisa yang percanten. Ibu bapak lamun teu barokah hirup lamun teu sukses abot. Tabihan ibadah ilmu manfaat. Katos tadina mah bu ditiung teh nyangsa. Ayeuna mah lumayan nya. Yang tadi mah dina ceuli ayeuna mah naik ka luhur. Nya. Arok ya Pak tadi nama rok lagi tadi nama wah puting sakit begitu ibu gitu ilmu manfaat nambahan katutup kayak gitu lain dia mah jadi naik kali terusnya naik kali nah itu ilmu bermanfaat maka ibadah akan semakin bagus ibadah akan semakin getong ya alhamdulillah pangaosan Pak alhamdulillah mudah-mudahan kita hasil tina ilmu nya usah didoakeun hadir ayeuna nya ting digampilkeun sagala masalahna ku Allah eta we emut buya hamka nyebarkeun kieu tong loba pamenta ka Allah minta we hiji naon mudah-mudahan digampilkeun sagala urusan eta we lamun urusan bareres nikmat kana sagala termasuk kana ibadah mata ibadah mah ulah budak nya ibadah mah ulah budak ibadah mah kudu kita plong hate teh begitu takbir teh Allahu akbar bunga hate teh da moal 5 menit pra ieu mah gerebeg Allah ini asalina salat bah akhirnya dia tidak menikmati ibadah itu berarti ilmu itu tidak bermanfaat. 3 coba nomor 3 ciri ilmu yang tidak bermanfaat apa? Apabila dia tidak semakin baik kepada orang tuanya. Ada orang anak yang dia semakin durhaka pada orang tuanya, itu cara ilmu yang tidak bermanfaat. Ilmu nu manfaat mah sae ka sepuh teh Bu. Beuki naon beuki bager ka kolot teh. Tinggal ya Bu, tinggal punten Pak. Lamun hoyong ningali hirup jami babari rezekina tinggal ka kolotna sakitu. Tinggal ka kolotna. Kalau Anda perlakukan orang tuamu seperti raja, maka rezekimu akan seperti raja. Kalau Anda perlakukan orang tuamu seperti pembantu, rezeki anjir bakal juga pembantu sakitu. Jadi rezeki urang mah milik urang tergantung memperlakukan kita pada orang tua. Nya. Beres Bu budak baradagnya. Jobrok Bapak alhamdulillah budak geus baradag geus kararawit. Beres karawit Bapak ieu cenah nitip incu. Cek indung nanti isuk tadi nanti hayang beres dan ngurus di apa yang budak mati incu genep gerak apa di bawah diurus ku imungna ku bapana tapi kalau ngebut aya sugan aya ku anu ngarasulah henteu ikhlas we ngurus incu ge sabab naon tapi awas ibu anu nitipkeun ka kolotna omat ulah ngarasa eta teh pembantu nah neng beut dikamamahkeun beut dikaibukeun dikamakeun jeung kaapakeun mun cenah da baby sister mah mayar ari kebun biang mah cenah gratis punten Bu lamun aya begitu Pak punten wartosan urang kali kade bisi hasil usahana teu maju sabab naon karena memperlakukan orang tuanya seperti pembantu kaditu mah mayar ka kolot mah teu tinggal bari saminggu sakali dicokot budakna teh nya manehna teh poe minggu teh jarajan ka restoran indungna mah jeung bapana tara dibawa geugeuleungan kitu mah neng mah anak bapak jeung mama jeung mah engkau bisi milih awak kitu ini budak ayeuna eta teh di ditu di Bandung di kota deui di dieu mah insyaallah kan nya moal beda Pak eta teh karalem Pak kenapa ini kuncinya perlakukan orang tua Anda seperti raja maka rezekimu akan seperti raja perlakukan orang tuamu seperti pembantu maka rezekimu akan semakin pembantu sakitu we mata si dukun yang benar Ustaz kumaha nitipkeun pun anak cenah ka ibu Rama eta teh dosa teu taros heula ridho ibu Rama na taros lamun teu ridho bah eta teh bakal masalah ka budakna teh Pak tapi kalau orang tuanya ridho itu tidak akan bermasalah kenapa ridhollahi fi ridho walidaini wa suhtullahi fi suhtil walidaini engke kadituna aya hadis anu kieu paman radiya falahu ridho wa man sakhita falahu suhtu lamun orang tua ridho Allah ridho lamun orang tua ngamak eta teh ngamak Allah ge mata taros heula bade dititipkeun urang kali ka ibu Rama mama emak bapak ridho teu dititipan ku abdi da abdi jeung si Aa sibuk ieu teh di dames ngaduanana tiasa teu naon ceuk ibu Rama teh keun bae neng ridho jeung kumaha didoakeun insyaallah urang kalina moal aya masalah rezekina barokah tapi lamun ibu bapak nyebutkeun ge ma ridho teh jeung apa nya hari ridho mah ridho nang karsel we cenah
Ieu teh budak teh cenah tah ibu eta mah wayahna Pak kada dicana. Naon margina? Karena itu ada ketidakridhoan. Nomor 3, ilmu teu manfaat di mana si murangkali semakin dia itu tidak semakin baik pada orang tuanya. Sok geura raoskeun misalnya ibunya raoskeun. Oh iya, tinggal ibu baru dah sarakola. Kakolotna kumaha? Tinggal eta teh ilmu teh teu manfaat. Di sekolah teh ngadon sentakan kakolot teh. Molotowat mun aya diajar. Juga si matana teh badan gini manehna jeung kolongan teh. Dia kalau teh masih gede kieu, manehna masih gede kieu mun sagala aya kaayang teh geura. Neng teh kumaha sih teh itu molotov teh badan-badan teh mana ieu sakit teh asal leutik cenah teh. Can keluar kabehanana coba budak ayeuna budak ayeuna mata sim kuring mah sok ngajarkeun kieu sakieu we neng ade aa sok teh teu kudu da hirup mah sakieu we omat ulah ngalawat ka sepuh bisi teu barokah rezeki kartos aya namanya sok insyaallah nya segera karaos geura barokah geura sok tinggal ini kan ieu mah ngobrol serius tuh ngobrol ngawas di usaha cuma dah ngobrol Pak. Sabda jamaah mah dibawa ngobrol sok di sok ngobrol sok ngaji. Lamun diulang ngaji sok ngarobrol. Nya, mata ngobrol ieu. Sok tinggalnya alhamdulillah. Gede dikit teh cing solehnya bageur, cingnya angka mah jeung ka bapak. Tah budak teh seneng ngadang eta teh. Engke teh si budak teh ngarah sep dina otakna teh. Raoseun teh kira. Ah sakit tuh. Kan baik bapak mah teu pinter ge anu penting macing soleh sakit we nya bu tinggal murangkali lamun semakin doraka tinggal di segitu rata-rata Pak anu goreng di kolotna biasana rezekina beda sakitu anu sae di kolotna rata-rata kating sukses luar biasa eta nomor sabariji nomor ciri ilmu bermanfaat semakin bagus kepada orang tuanya, semakin baik kepada orang tuanya, semakin dia itu apa hebat kepada orang tuanya dan dia selalu berdoa untuk orang tuanya minimal kalaupun tidak bertemu dina sholat nang doa Rabbana gfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira kakuping ku saroge si bojona ngadoa eta ke ibu ramana bagja Pak gaduh bojo eta naon margina tong dilepaskeun lebar tong dilepaskeun aja malam bapak ada bosan bu lamun ibu kakuping kadangu ku ibu caroge dina sujud Rabbana pilih wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira sok kadangu ku ibu teh si caroge ngadoa eta punten bu tong milarian di dulangku eta luar biasa caroge teh hese milarian kitu teh naon sababna keun bae sagala teu boga ge tapi manehna dipikari ku Allah sababna sudah dia itu minta ridho kepada Allah untuk orang tuanya hebat begitu sakit tuh ya Pak teu mata kalau murangkali dikawinkeun semakin jauh di kolotna eta teh berarti budak teh teu ngarti da dikawinkeun mah budak teh leuwih deukeut jeung kolotna sabab indungnya jadi 2 bapana jadi 2 ieu mah jadi teu warawuh jeung indung bapana teh da dicarek tong ngawuh teh jeung kolot teh kusna pan kudu bakti cenah ka salaki terus salakina diurus ari kolotna diantep nah ini bermasalah padahal bukan seperti itu ajaran Islam tidak seperti itu saya merasakan sendiri Pak lamun tos ayeuna rada lami teu penak sareng pun biang teh sekarang bisa oh nya jawa kieu we gabruk we kucune geus lila can teu ka mah mana mege 2 minggu asa 2 bulan kitu da mah hayang teu hayang nanaon teu nya masin hoyong naon teu hoyong nanaon hayang ningali we cenah beungeut ucu sakitu pada teu jadi pasihan ieu geus atos alim atuh pasihan dia tos alim punten ku sanes ngobrolkeun ieu kan beda ustaz mah dasar serba salah ngobrolkeun batur gibah ngobrolkeun sorangan ria teh ngobrolkeun saha atuh pun biang teh jadi tuur nya mah bade dilano entos nah dan geus eueuh ubarna cenah mah geus doakeun cenah ku ucu ngapoe nah da mah ka dokter ka itu kadi anggeus cenah tuur teh kieu sigana geus kolor mah teh mun mah dasar geus kolot emang geus kolot tapi Pak da alim atuh dicana ka dokter tuh alim atuh ayo urang ka dokter urang parios kunaon sing teh tur samios sing teh sabaraha ge nu penting mah tiasa mapah ditu entos
nyurucun sim kuring. Ya Allah, tos sepuh kieu mah Pak saya teu menang. Nu penting mas nalongokan mah sakit tuh. Mah teu hoyong dipangnyanakeun dan geus teu ngeunah nanaon. Asehan sate marangi anger Pak. Saluasna jeung sate jebret gitu. Ya. Mabiyam ieu mah sate marangi teh. Sarua di sate jebretna, sarua hese asupkeun kitu. Pasian ku si kuring martabak anu awisnya. Mah itu martabak saya di Bandung masih teh payu bisa ieu teh. Pangaosna ge mah sarua ti asa tari geus gitu. Atuh mah teh hoyong naon? Hoyong dilongokan eta sakit we ka hoyong. Ternyata pun uang mah isuana tos bade 80 tahun ngobrol kieu ka si kuring. Cusna uang asa kami tah hayang numpak pasaran. Hayang numpak pasaran. Jadi lamun aya nu nganturkeun naik pasaran teh hayang naik. Ini sigina ngeunah naik pasaran kitu Pak. Namun mak uat teh geus teu aya batus di dieu teh. Rek ngobrol teh nya ramu. Lalajo sinetron dina TV ceurik uang adol seuri. Hari dina TV ceurik uang adol seuri, hari itu seuri uang seuri. Asa teh nya ramu. Kumaha tuh Pak? Asna hayang gerang awak we tuh Pak. Nya sepuh mah lamun tos kitu eta teh sok sono ka budak. Enggak putrana teh longok begitu teh entong harare-hare longok ku urang sabaraha dinten sakali sabaraha dinten sakali sabaraha minggu sakali bisi ke di mana pipun ngadoana geus teu nyambung jeung kolotna begitu sumping putrana jauh kieu mah ieu teh neng nomor 2 neng nu mana nya teh tos kitu mah Bu tos moal nyambung doa mata nuju ayeuna normal kene sok mulai nah ngarah barokah sakitu. Da usah pikesleun atuh sinapun biang teh jeung pun bapa teh keun bae ibadah. Keun bae ibadah. Buanting ibu keur leutik bika keseleun bapa keur leutik tah diurus ku kolot urang, tapi ayeuna mah wayahna. Inilah kunci nomor 3. Ciri orang yang dia ilmunya bermanfaat adalah apa? Semakin baik dengan orang tua. Semakin soleh dengan orang tua. Terakhir nomor 4. Ciri ilmu bermanfaat adalah apa? Khairun nas mayan paulin nas. Hidupnya semakin bermanfaat bagi orang lain. Eta teh hasil ilmu Pak. Hasil ilmu. Bu nyai punten kusim kuring. Tuh cainya ieu. Urang contohan nya. Ieu cai hera. Ieu cai hera. Ieu cai hera. Tinggal. Ini sana mahala bahab. Alhamdulillah ya. Tilu cai teh sawarna. Di misanes mah tilu warna. Tilu warna di dia mah alhamdulillah sawarna. Ieu teh ciri istiqomah itu. Tong dirobi tong. Ieu teh ka ustaz teh ciherang siga nu teu resep susu gitu usah. Ini saya ambil contoh. Entong diamutan kan. Entong diamutan. Kieu punya ieu sim kudu nyontohan ya. Nomor 4 ini, nomor 4. Tinggal we. Air ini akan bermanfaat kalau sesuai wadah. Kalau tidak sesuai wadah, buat apa? Matak tadi sabotol kieu, nah teh dilebetkeun sadayana. Mudah. Jadi teu manfaat. Hirup jalmi mah sakitu we. Bantu orang, manfaat bagi orang sekemampuan kita. Minimal ceuk Nabi, Anda tersenyum kepada saudara Anda itu sudah sedekah. Sakit tuh ya Pak. Ustaz Nabi mah teu gaduna naon mantu ka jelema teh cenah kumaha tuh? Minimal penak jeung jami tong jamendut sakitu. Eta teh butuh sakitu teh khairun nas begitu teh. Matak tinggal penak jeung jami sarenge assalamualaikum. Pandang sareng sok tinggal nembikeun ka magrib seseueurian. Ibu lamun bapak tebikeun ka magrib ti subuh tebikeun tah ieu teh olahraga ieu teh tah. Ieu teh sae ieu teh sehat. Engke teh glowing atuh ieu teh. Kenapa? Karena kita tidak pernah merasakan efek itu. Karena kemampuan orang untuk bermanfaat bagi orang itu beda-beda. Maka cek Nabi, kenapa senyum itu sedekah? Karena orang hanya mampu itu sudah dapat manfaat bagi orang lain. Sudah berikan manfaat. Maka kalau menggaduh sumur ngagali
Kemudian ada orang yang minta, cek Nabi, tong ditutup pantona. Selama orang meminta, maka si air itu akan terus ada. Karena apa? Karena kalau bermanfaat bagi orang lain, ku Allah bakal ditamihan segala rupina. Maka atau saya sakit, tong dileuwihan, sakamampuan wadah nu ieu we. Engke ibu kaluarna bakal sakumaha. Cing lamun ieu dileungit sakumaha deui, sakieu deui, ke dieusian deui. Itulah yang disebut dengan hidup kita. Bapak, beli dia aya dokter, beli dia aya perawat, berikan kemampuan menurut ilmu kita, berikan manfaat bagi orang lain, itu akan berfaedah. Itulah hasil ilmu bermanfaat bagi kita. Gaduh Mbak Acung sabariji di bumi ibu, sabariji gaduh Acung di bumi. Seurnya diangos adaina pangaosan, hiji malah dia ge nu kamari. Nya, nah teu diangos sadayana, da teu manfaat atuh. Atau suwe hiji, tos hiji pa dianggo, tapi apa? Beri manfaat. Da katingali pantes make baju hiji. Coba ayeuna make baju 10 pantes teu? Lain teu. Teu harti we atuh. Nya, ngagimu beureut teu bukunya. Karena Bapak Ibu, kunci manusia khairun nas mayan paulina. Itulah ciri ilmu bermanfaat. Tah, nya supados manfaat urang teu cai. Alhamdulillahirabbil alamin. Hiji eta, Allahumma inni a'udzubika min ilmin la yanfa'. Nomor 2. Oke, Pak, mudah-mudahan dugi ya, dugi ka nomor 3. Usin ini pada diterangkeun ciri opat doa diijabah. Mun kabujeng wengi ayeuna teh kabujeng mah wios. Nya. Kayak aya opat ciri lamun jalmi diijabah doa. Kayak katinggal ciri-ciri teh kieu diijabah doa. Nya. Sok, nomor 2. Wa a'udzubika min qalbin la yakhsha. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari hati yang tidak khusyuk. Nah, hati yang tidak khusyuk itu kita berlindung kepada Allah. Kenapa? Karena hati yang tidak khusyuk akan merusak kehidupan. Rumah tangga lamun teu khusyuk bakal rusak. Nyiar ilmu lamun teu khusyuk rusak. Salat lamun teu khusyuk rusak. Naon margina? Margi anu ngaruksak kana amal mah khusyuk. Lamun teu khusyuk rusak amal. Mata Rasul ngadoa, wa min qalbin la yakhsha. Ya Allah, aku berlindung kepadamu dari hati yang tidak khusyuk. Bagaimana ciri hati yang tidak khusyuk? Ada 3. Nah, 3 ciri hati dia tidak khusyuk. Pak, Ibu, harus teu ayeuna? Lah, harus teu? Kieu we atuh saudara Abdurrahman. Ciri jalmi nu khusyuk mah kieu aja. Ciri jalmi sehat eta teh khusyuk. Lamun tuang asin asa asin teh eta khusyuk, Pak. Lamun ibu nuang asin asa gepuk teh eta teh khusyuk teh. Nya gering eta teh nu gering disebut gering teh eta. Mata kana keur bobogohan geringannya. Aduh, aku mencintaimu. Iya, neng aku juga tahu kamu mencintai aku. Iya, ini kana teh tai kocok asa coklat. Itu teh khusyuk teh, Pak. Naon sababna keur teu fokus ieu teh nya. Keur teu fokus. Makanya orang yang khusyuk ini artinya dia akan merasakan aslinya. Dupi korong raos karasa kunaon? Korong rasanya kumaha? Lah, tuh Ibu alhamdulillah punya. Naon? Sok geus tong isin, jujur bisi disuwet. Korong ku rasana kumaha? Tuh, alhamdulillah. Asin namanya tuh matnya mah asinnya sok mah jujur ke siswa sabaraha tahun sok kami kira asin namanya tuh berarti tos ngaraosan mah nya nah khusyuk eta teh terang ku rasana coba lamun ditaros mak korong rasana kumaha rada amis saeutik tah teu khusyuk nya nu khusyuk mah terang aya tai ucing kan Hasyim tuh alhamdulillah ibunya nuhun tah pangjawabkeun da simpun bigeun ka ieu teh apa namanya ti emak tai korong asin terus tai kucing Hasyim namanya ti urang katapang Pak aslina da unggal pangajian urang ngajar aon buat di dieu berarti urang teh jalujur ka hate harus ka nya eta mah anu eta teh dongeng anu eta ge nu nyirap terang nyirap nya nu nyiram teh dongeng nyiram Pak cenah ieu budak bisi ngacai nah yang naon cenah atuh mun cenah ieu teh hayang pais di kotop
Sigana cenah pais dikotok raos ngangge sugalung dicengekan. Terkedang ngangenon jeung roiko we cenah. Nya cenah atuh. Laras cenah neng muhun cenah sok Pak pamilareunkeun. Atuh salakina teh Pak milarian dikotok dah hese atuhna di kota atuh. Atuh milarian kenging tinu 8 kolom. Dikotok teh. Kenging salantang. Oh gue atuh. Nya ngangge daun cenah ngangge daun saud. Mun atuh insyaallah da keukeuh labudak sieun ngacai. Nya pang ieu keun dipangmaiskeun Pak, dipais ngangge cengeng, ngangge surawu. Diroikoan puguh we atuh yang liwat haneut. Terus beres teh asah. Neng ieu cenah tos asah ku bapa teh ngahajat. Syukur atuh Pak. Sagrogeun Bu dah tuh liwatna tos asah ieu pais dikotok tos aya. Dicengekan teh atuh nya. Cek pamajikanna teh nu nyiram. Sok cenah ieu tos dibuka cenah ku bapa mumpung haneut keneh. Cek pamajikanna sok atuh ku bapa heula teh heula. Enak. Sok geus cenah ngarah mama bisi ngacai cenah gitu kan. Da atuh sieun ngacai teh apa ku salakina teh dituang si pais dikotok teh. Tuang we jeung cengekna jeung suraungna. Ditaros teh kumaha Pak? Lieu cenah lanang. Cek pamajikan tuh boro-boro cenah mama nu keur bilang. Bapak we lieu cenah kitu. Matak moal dituang ku mah. Ibu punten Pak, ieu teh jalmi teh teu musuh. Ya, eta mah da sanes piwarang ngadamel pais dikotok atuh. Perhatikan orang yang sedang menyiram itu, perhatikan. Lain menyiram itu naon? Hah? Mengidam. Jalmi nu keur nyiram teh atuh lain hartosna kudu sagala ditedunan, perhatikeun. Cing husu. Cing husu kawas Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim Siti Hajar nuju bobot Bu namanya sabarasa mingon atuh Nabi Ibrahim mah nenang nek nepikeun ka diusapan ya teh kitu sanesna mah sanes hayang pais dikotok sanes pang merhatikankeun. Kenapa? Kalau sudah diperhatikan dia apa? Akan timbul nilai kehusuan. Pertama, orang yang tidak husu cirinya apa? Satu, jaminu teu husu sok suudon. Teu husu tairupna. Suudon. Jamina teh kitu ka batur teh cenah abdi ge apa naon apa eta nya apa apa we teu disebutkeun teh apa naon apalah naon da moal teu dinya moal kitu jami teh suudon geura kitu salah ieu Bu caroge geuranya teu tacan uwi jo suudon teu husu sok tinggal jangan nusyudon tehusu hati. Sok tiga ku ibu. Air ini bersih. Kurang bismillah we paleueut. Mang we Allah nyangakeun da panyawat mah abdi teu uningan. Ku urang bismillah we husnudon. Lah ngaleueut ke bismillah tapi nusyudon eta cai di mana nya? Teu cenah eta kumaha? pH-na sabaraha? Ditanyakeun pH. Eta kadarnya kumaha? Kadar besinya kumaha? Moal nginung-nginung atuh. Ya. Sampai Pak, Bu, maaf. Saya pernah ceritakan di pengajian. Saya ditawari oleh jamaah, dia mau ngasih jam yang harganya hampir 36 juta. Ustaz abdi gadung jam 36 juta, mangga bisnis bade dianggo ku Ustaz. Ari ieu leubina naon sing teh Bu Haji jamna. Si jam nu eta teh tiasa ngadeteksi panyakit. Jadi lamun bade nuang naon wae ke tos disada si jam teh. Lamun aya kolesterol naik jauh disada. Tinggal oh kolesterol naik. Lamun aya asam urat naik disada oh asam urat naik. Lamun jantung pun ieu naik disarada gitu. Nah makin dipasieun pagi abdi teh tenang. Komo Ustaz cenah. Nyapu gua tuh Pak rek tuang ieu disada mau jadi padahal atuh. Ate rek tuang baso tuh asam urat naik coba geus. 36 juta pangaosna teu kedah didiagnosa Bu tos aya alatna ayeuna mah setiap penyakit tos katinggal gula darah di dieu tos aya asam urat kolesterol nang ka urangna moal tenang tiap rek tuang sampai Pak dia mau berhubungan dengan istrinya jauh sadar rek hubungan jeung bojona nah apa terjadi nah da ieu cenah jantung atuh sendiri coba gabung mau atuh make eta mau beres-beres atuh ya tah ibu
Khusyuk atuh udah sudon atuh. Mata bade dicanak Ustaz. Moal ku Pak Haji we dibikeun. Naon? Atuh abdi moal bisa nanaon? Ge coba diulang ku jamaah. Rek tuang teh. So, kenapa Pak? Bukan apa-apa. Jadi sudon moal atuh manina. Moal atuhnya. 70 ataupun 5.148 sel di otak dia rusak ketika orang sudon. Kalau sudah 5.000 lebih di dia tah cing jara leput eta. Matak jalan sok sudan mah sok jangat, sok migrain, sok seueur vertigo tah di sudonan. Punten anu sok sudonan pasti ibu sok jadi mastaka sakitu. Mau saya siapa? Tapi teu satiap nu nyeri mastaka tina sudon. Ngan jalan nu sudon masuk ke mastaka pan sudon mah di dieu tah. Nya. Yang minta kitu we goreng sangka we eta. Kabatur teu aya sugan teu aya hadena. Kitu we gitu. Mata jol kapenak nanti teh. Jol langsung ieu teh. Mun penak di jalmi teh kerungna ge beda. Tah gitu. Jadi hate teu khusyuk. Kenapa? Itu yang pertama adalah apa? Sudon. Kedua, penyakit hate teu khusyuk naon? Hasud. Hasud Pak. Bu punten hasud. Ku hasud tinggal Nabi Yusuf bae dilebetkeun kana naon? Kana sumur kusaha? Ku adi-adina naon marina hasud. Habil we dibunuh ku Qabil Pak. Ku hasud mah lalawara. Matak jalmi hasud mah desa ngabunuh. Eta tinggal jebretnya dina TV. Urang lajur di moal we dibunuh ku ditembak naon dan sakedik hasud sakitu. Da hasud anu nyababkeun kitu. Matak ulah ku hasud Pak mah naon eta hate jadi teu khusyuk. Kene batur maju doakeun ya Allah mudah-mudahan rezeki anjeunna teh karaosan ku abdi saking ya batur ngagelisatkeun we Gus doakeun ku nya resepsi neng asa kinclong bebeja teh kapasalakeun teh pas ningali batur nya hareran beungeun ari mamah di rumah teh habeun atuh bukeun bae atuh batur nu heranna urang ngurungna ini sagala kudu sarua wae nya tah eta Pak. Jadi ternyata nilai hidup manusia itu sempal. Kalau sudah hasud rusak dia. Hate mah rusak. Nya, sok kira sakit we. Beresan geuna ieu banyak ngarang ngaos manfaat. Urang ka sadaya. Aya nu maju urang doakeunnya. Kieu Pak, punten ilmu ieu nya ti guru simkuring. Sok aya nu nyewa ka urang. Sok aya. Ku ibu susu. Pak naroskeun nyewana naon? Ngewana teh naon? Contoh, Ustad itu sendiri ngewaeun ka Ustad Ucu. Naon ngewana naon? Cenah pedah Ustad kieu. Simkuring nguping. Ku simkuring didewakeun. Ustad ngewa ka Ustad pedah Ustad cenah payu ngaji. Tah eta teh ngewaeun cenah Ustad kieu. Ku simkuring dikeueut ya Allah, anjeunna ge cing payu ngaji, tos payu ngaji. Eureun ngewana. Jalmi malah ngewa, ka urang nyewana naon? Doakeun anu bentuk sumber nyewana. Sok tidak lamun manehna didoakeun ku urang diijabah. Eureun nyewana sakitu. Entok milu nyewa entok doakeun we. Kunaon sabab itu nyewa ka urang sakitu we. Nya. Bu aya nyewa ka urang teh pedah urang teh maju usahana. Doakeun ku urang maneh sedang maju. Ya Allah cing majeng anjeunna ge usahana kaos abdi eta geura lamun anjeunna majeng atos beres nyewana. Tak kitu we. Pan saur Nabi kalau ada yang membenci Anda, doakan apa yang penyebabnya dia membenci. Maka doakan agar dia seperti yang dia benci kepada kita, maka dia akan berhenti membenci Anda. Eta nikmatna hirup dina Islam. Nu kieu wae diajarkeun ku Nabi. Matak sindiri nu nyewa eta ditaruseun. Naon nyewana? Eta ustad doakeun we kitu. Jebret we 2 bulan ku diijabah ku Allah beres. Eureun nyewa. Kartos eta. Sok sakitu we tong cara teu. Ustad abdi urang nyewa ka abdi keun bae atuh tong neangan. Dari abdi sina urang bika nyewa berarti ibu bapak teh perubahan atuh. Da jami mah mun loba nu nyewa berarti maju sakitu we. Maju eta teh. Lah urang sina ieu teh aya nyewa acan berarti can maju. Biasa we. Kenapa? Karena itu kunci. Terakhir, ciri hati yang khusyuk adalah apa? Ciri hati yang khusyuk adalah apa? Lapang dada. Lapang dada teh naon? Bu, lapang dada teh naon? Ya sodro, open mind gitu. Jadi aya jalmi teh. Ya alhamdulillah. Tinggalnya punten.
budak hayang pinter. Ibu hayang pinter barangkali Pak gampil kieu we. Di bumi ulah katingali pasea sakitu. Budak mah pinter. Di bumi ulah katingali pasea budak mah pinter. Tapi lamun di bumi sering katingali pasea budak mikir sakitu. Teh Pak anu tadina pinter teh bisa jadi henteu. Naon barina? Karena dia Pak ke sekolah bari mikir. Tapi kalau ibu dengan suami kelihatan bahagia, budak jauh pinter ka sok. Teh eta kunci. Eta mah ilmu teh ilmu jiwa itu. Kenapa? Saya dulu pernah latihan, ya, pernah latihan dari orang Amerika. Kalau anak Anda ingin pintar, lihat di rumah jangan sampai dia melihat Anda sedang bertengkar dengan pasangan. Bahagia, ya saudaraku. Suami datang, ayah, sok tinggal ibu, mun sarok ge sumping kurang, ayah, eta budak teh naik pinter teh. Asli. Nah, ibu dong cing saherenge. Tara. Tuh, alhamdulillah gini ngaranku. So, sumping syaratnya teh. Di gewat pantona buka. Ayah. Usah punya asa area gitu. Nya atuh dah, urang salah atuh lah teu diamalkeun. Begitu dibuka pintu, ieu mah geblok pan. So, padahal kita geblugan pantok pulang lebih tarik deh geblugan jadi mana jadi pulang gebluk aku itu nya budak teh kieu naon sih nya kos di kanan sapi sih si anu di arah-arah gitu turun punten ada 4 cara anak untuk IQ-nya bagus. 1, Anda harus selalu kelihatan tersenyum di depan anak. Aslina sok ya sok latihan di ayeuna ibu sok latihan lah senyum di ayeuna sok berikan senyum yang terbaik kita gitu ya sok dah sehat sumping cara gitu ibu teh kieu laku naon di pamajikan dikir-kir teh icep berapa mama kunaon ieu tinggal teh kieu icep lah ya Allah saya teh ya naon capuk aya ada 4 Pak nanti saya enggak terangkan semuanya ya 4 budak si otakna bakal saya 1 seringlah tersenyum di depan ya. Ini saya terangkan di seminar betul. Sini itu sabda. Pak, kasih bapak itu jualan tuh. Bunda. Kan enak banget. Cek pemaji amu syarabal. Ini rek ngamalkeun ieu teh. Rek ngamalkeun ti usah lucu. Amu areaman geus sekolah gitu. Anjing kumaha atuh ieu buat. Musa biasa nih kan biasa. Cek salah gini, sok aturan biasa deh mah, keblok dewe. Dah itu ya. Satu, tinggal ini punten Pak, larasnya. Bapak bisa ibu terperhatikan. Ibu tersenyum barusan, bapak tersenyum. Lebat materinya. Lebat atuh pada ieu jocak. Sok ngaji jarang medeu deh kan. Masuk moal. Kabayang ku ibu sok ngaji jeung materina teh rumit haja urang jangan maredu deh beres teh pangajian tareurak geura asam urat naik kalau ieu geura asam lambung naik nyamugu atuh tapi anu kieu aya ustaz kan kieu punten siga nu enteng ini ada 4 saya tidak akan tekan satu-satu hiji we heula eta praktekeun naon margina yasra sadro. Orang yang hatinya khusyuk itu yasroh sadroh ya terbuka ya. Ibu icalan, bapak icalan. Begitu ada pembeli, neng kamana wae tos ulami talabarannya ka ibu ngeunaheun eta. Coba bilang banyak kamana semua. Biasa ge ka dieu. Beres Pak eta. Beres eta mah Bu. Geus moal ka dieu, geus mau jadi ka dieu deui. Kenapa? Tidak yasroh sadroh. Ingin pintar anak? Robah sekarang. Tersenyumlah di depan anak dengan suami. Ya.
Walaupun ibu ada masalah, masalahnya masukkan ke kamar, di depan anak harus selalu tersenyum, maka akan meningkatkan daya IQ. Ini bukunya ditulis oleh seorang dokter di Malaysia. Tersenyumlah di depan anakmu, maka IQ anak akan meningkat. Itu yang pertama. Yasrosod khusyu'atan. Alhamdulillah. Makanya makanan yang tidak mahal, tapi kalau hati khusyuk, maka itu nikmat. Makanan yang mahal, tapi hati tidak khusyuk, maka itu akan tidak terasa nikmat. Hidup kita selalu berkaitan dengan 3 poin. Pertama ilmu, yang kedua hati, yang ketiga doa. Kalau yang ini ibu bapak bisa mengaturnya dengan frekuensi yang terbaik menurut Allah, bapak ibu insya Allah badai iraha wege urang bakal merdeka. Nya badai iraha wege merdeka. Nu disebut merdeka eta hiji hate si khusyuk, 2 ilmu cing manfaat, 3 doa mudah-mudahan dikabul Allah. Tah ibu tos sajam lah tong lami teuing. Nanti insya Allah kita akan ketemu lagi dengan ciri-ciri doa orang yang diijabah oleh Allah. Tos sajam tong lami teuingnya ayeuna meda kanggo namihan ilmu ti para ustad anu biasa sok ngisi di dieu. Mudah-mudahan sadayana ibu bapak panjang iswa husnul khotimah. Mulang kali dan saleh soleha oge keluarga barokah. Atur nuhun sadayana wilujeng pamit mundur. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.